Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang di sarang pangrumat basa Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang di sarang bapak dina pangajaran pangrumat basa Sunda. Dina dinten ieu, insyaallah, urang sadayana bakal diajar milarian informasi penting sarang nyaritakeun deui eusi teks bacaan. Tah, dina pertemuan kapengker, urang sadayana pantos diajar perkawis teks argumentasi. Khususna urang sadayana tos maca jeung nyimak video teks argumentasi anu judulna nyaeta Aneka Budaya Nusantara. Dina dinten ieu ayeuna hidep mangga baca deui eta teks bacaan. Singklitinya bacana terus nu kadua pek hidep pilarian informasi-informasi penting di lebetna. Saatos eta, ke hidup diajar ngajelaskeun deui naon eusi teks bacaan di dinya teh. Janten sanes dibacanya, tapi ngajelaskeun deui bahasana nganggo bahasa hidup nyalira. Supados hidup langkung paham, karena carana kumaha, urang supaya tiasa ngajelaskeun deui karena eusi teks bacaan, mangga hidup perhatoskeun ieu video. Bismillahirrahmanirrahim. Tepangkeun nami Abdi Zian. Dina dinten ieu abdi bade ngajelaskeun eusi teks bacaan dina Aneka Budaya Nusantara. Dina teks Aneka Budaya Nusantara dijelaskeun yen di Indonesia teh tumuwuh rupa-rupa seler bangsa, bahasa jeung budaya. Tah kukituna, urang sadayana salaku bangsa Indonesia kudu pisan reueus jeung ngajaga kana Aneka Budaya Nusantara khususna. Ulah nepi ka urang kaelehkeun ku bangsa sejen anu ngahaja ka Indonesia pikeun diajar budaya Nusantara. Urang tiasa ngajaga rupa-rupa Aneka Budaya Nusantara eta ku sababaraha cara. Salah sahijina nya eta urang kudu sumanget dina nalika diajar budaya Nusantara. Kaasup di jerona nya eta budaya daerah urang khususna daerah Tatar Sunda. Di Tatar Sunda aya sababaraha hiji budaya anu bisa ku urang lestarikeun. Samisal angklung, calung, celempungan, pencak silat, cianjuran jeung sajabana. Tah kukituna, yuk urang sami sasarengan ngajaga eta budaya Nusantara. Nanging urang kedah emut, najan bangsa Indonesia boga rupa-rupa budaya, bahasa jeung bangsa, tetep urang kudu ngahiji dina bebedaan. Nyaeta sakumaha moto urang sadayana nyaeta Bhinneka Tunggal Ika. Tah eta conto video hidep kumaha carana supaya tiasa ngajelaskeun deui kana eusi teks bacaan anu tos ku hidep baca. Mangga saupamina aya pertarosan atanapi istilah-istilah anu teu kahartos, tiasa ku hidep taroskeun langsung ka guru kelas masing-masing. Mung sakitu anu kapiatur, hapunten anu kasuhun, mudah-mudahan aya manfaatna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.